Karena apa? Karena tadi kita tidak mencintai dan kita tidak menyenangi. If'al ma tuhibbu, kata Rasulullah. Badai naon bu ieu mah bu, nepikeun ka para ulama nyebatkeun kieu aya kiai, punten ieu mah lamun anjeun senarek miceun wae kudu eta teh nu dipikaresep sakitu. Sabab naon? Sabab ngarangkena khusyuk urang teh ngaluarkeunana. Bakal konsentrasi dan bakal fokus. Mau mikiran naon? Karena apa? Karena kita sedang memberikan sebuah proses kehidupan keluar masuk apa yang masuk ke dalam tubuh kita. Jadi itu yang pertama. Yang kedua adalah apa? Al-hirs, ada semangat dalam hidup kita. Biasanya lamun jalmi semangat minimal lamun teu bogana naon minimal semangat hirup we sakitulah. Keur magera teu bogana naon hirup teh semangat kan ieu teh lebah. Mending keneh tinggal di talkinan begitu mah. Iya, kan buat apa Pak? Kenapa? Karena hidup keur mah teu bogana naon terus teh semangat hirup rek nganggalkeun ti naon atuh. Kenapa? Mencintai sebuah atau la taqumud daulah wal jam'iyah. Tidak akan berdiri sebuah daerah dan sebuah organisasi kalau tidak atau manusianya dia kehilangan dua faktor ini. Faktor atau kehilangan orang-orang yang mencintainya dan kehilangan orang-orang yang bersemangatnya, begitu. Sok ibu tinggalnya orang rek ngaji ka dieu bapak nepikeun ka aya nu geus mani di satengah opat. Sakapung masalah ieu wae can kabudakkeun. Kuduna mengagugahkeun heula caroge ieu mah geura ngadon mandi heula non rek ngaji cenah. Sabab non misi teu bere tempat. Akhirnya apa? Ini semangat ini memunculkan seperti itu. Awas Bu, al-hirsu di dalam Ibnu Qayyim mengatakan kalau orang semangat akan memunculkan 3 energi yang sangat luar biasa sekali. Nah, ini yang harus dipahami oleh kita. Jadi mudah-mudahan energi positif hadir di majelis ini dan mudah-mudahan hidup kita berarti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Upami tadi ketua PC ngumungkeun aya wakaf kade ulah boga pikiran dina diri urang cenah geus menta deui. Entong mah pikiran kitu. Cikeneh kamari ge cenah kerek tamat can ieu teh cenah baju seragam ge catunas aturkeun bae. Naon sababna? Da beda rezeki baju seragam jadi sedekah keur wakaf. Beda deui eta mah. Karena apa? Karena justru kita harus mencintai dan kita harus apa? Kita harus ataupun kita harus semangat dalam melakukan sesuatu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini mungkin awal dari saya mukadimah. Mudah-mudahan ibu bapaknya ku Allah dilungsurkeun energi luar biasa, mulih ti dieu teh langsung ti dieu urang sadayana ku Allah teh dipasihan dimudahkeun segala rupi kehidupan urang. Nah, ini yang kedua, ini kita akan bahas materinya. Ayam itu tidak akan berontak dan tidak marah kalau anaknya tergilas mobil. Tingali lamun aya anak hayam kageleng inungna ngamuk mah moal cugan jo inung hayam itu amak-amakan ka supir jo langsung ngagajeng kana mobil terus ngacokan moal malah dia noyot we. Kalaupun anak ayam itu dia itu kemudian dia kelaparan, ibunya induknya tidak akan gelisah. Pertanyaannya kenapa Bapak Ibu? Lamun aya anak hayam kagiles mobil jeung motor nepikeun ka parah nyawana, kemudian kalau ada anak ayam yang dia itu kelaparan, kenapa induknya dia tidak pernah ataupun dia itu tidak gelisah? Kenapa induknya tidak berontak dan tidak marah? Pertanyaannya kenapa? Naon sababna? Simpel jawabanna, da hayam. Nu kitu mah teu kudu sakola jawaban kitu. Sungguh lain jawaban kitu mah gampil atuh nya. Nah hasilna usah ada hayam. Manawi eta teh ku hayamna ieu teh pan keur nyontohan hayam. Coba lamun ngawarna kieu. Nah hasilna usah da lain doma, betul teh ka harti eta mah. Keur nerangkeun hayam ngajawab kana doma kan teh nyambung. Bagus, tapi minimal ada sebuah atau ada apa? Ada pembuka bagi kita. Kenapa ayam tidak gelisah ketika anaknya atau induk ayam tidak atau ketika anaknya dia itu kelaparan dan anaknya tergilas motor dan mobil, dia tidak berontak dan tidak marah? Jawaban yang simpel, ibu-ibu tadi dah hayam. Tapi ada yang lebih dari itu. Non sababna, ada orang mah ngaji unggal poe, ngaji unggal peuting, ngaji unggal minggu. Jawabannya apa? Karena induk dan anaknya tidak ada ikatan batin. Tengait batin. Mata tenyam. Sugan ayah hayam ningali budak ataupun anak hayam banyak keur loba masalah jol ulang-ulang. No iya, malahan mah lamun aya pacokeun tara inget ka budakna.
Tara sugan ka dieu cenah ujang milu jeung imah gedaya. Henteu. Sok we rek nuturkeun mah milu dahar bareng. Tidak. Kenapa? Karena dia tidak ada ikatan batin. Laisal mu'allaqah, dia tidak ada ikatan batin yang antara dirinya dengan anaknya. Jadi nu maha teh naon? Eta. Begitu ada masalah di sebuah jamiah, kenapa tidak ada sugan aya gelisah, sugan aya mikiran, naon sababna? Teu kaiket batin sakitu. Gampil sakitu jawabanana. Nah senang teu atis nada dasanes anggota lain kitu. Keikatan batin yang paling pokok. Cobi Bapak Ibu, lamun aya ambulan ngalangkung, eta teh setiap ambulan anu jerona mayit urang teh jo langsung nyambung di nyatanya. Malah aya nu hare-hare we. Disada eta ambulan eong jo. Nah nya Bu, nah teu sedih eta teh nu maot. Duh atis nada nu kasar nu maot teh. Tidak memunculkan air mata, tidak keluar kemudian kita merasakan sesuatu yang ada di dalam itu. Enggak, naon sababna kan urang teu ngait bae jeung wae di jero ambulan eta. Nya ge eta sarua jelema. Naon sababna? Karena tidak ada ikatan batin. Itu yang paling pokok. Hartos ayeuna mah. Tapi kalau ibu bapak ada ikatan batin, jangankan dia meninggal dunia, katingali gering ge jo langsung ka dieu. Aduh seneng karunya hayang ngadoakeun minimal teu bisa ngalomok ge jo nyambung we doana. Karena apa? Ada ikatan batin. Jadi hadirin yang dimuliakan Allah, bagaimana kita memahami ikatan-ikatan ini agar itu akan kuat? Maka Allah kasih 3 potensi kepada kita, kepada seluruh makhluk Allah itu, dan potensi ini diberikan oleh Allah kepada manusia. Nuka hiji rasa, nuka 2 nafsu, nuka 3 pikir. Taya disebutnya potensi batin. Jadi ibu bapak lamun bicara batin taya nu tilu ieu Pak. Mata lamun aya gangguan batin teh gangguanna tiluanna gitu eta teh. Hiji gangguan rasa, 2 gangguan nafsu, 3 gangguan pikir teh gangguan batin namina. Ibu kunaon misi gadung batin berarti tiluanna rusak gitu eta teh. Ya, tiluanna rusak. Kenapa? Karena orang kan ngabatin begitu. Kan orang nyebutkeun ngabatin teh bari teu apal, kumaha disebut ngabatin. Aduh si ibu eta menikah tinggal di karunya menipegang siga ngabatin. Keheula tanya buat tingker dia. Nah, kita tidak tahu bagaimana. Kenapa? Karena batin itu, potensi batin yang diturunkan oleh Allah kepada manusia itu 3. 1 rasa. Yang kedua nafsu. Yang ketiga adalah pikir. Rasa jeung akal atau jeung pikir digabungkan jadi akal. Nah gitu. Makanya Allah kasih kepada makhluk Allah yang berbeda. Hiji kanu sato mah aya rasa jeung aya nafsu. Ngan teu dibere pikir ku Allah. Ustaz apa di mana cenah sato dibere 2 eta geuningan aya nu bobogohan. Geuningan aya, geuningan 4 tinggal di domba, non puntennya domba hamil kemudian melahirkan anaknya. Berarti aya rasa nu ka ditunya, aya nafsuna, buktina kumaha eta ngaju. Ya, malahan Bu tinggal pun alam kurang tinggal rek maledo anjing jodoh 4 naon sababna aya nafsu keur menghindar. Tapi nu teu aya di sato naon? Pikir, begitu. Ya pikir. Jadi urang jeung domba teh beda saeutik. Beda saeutik. Urang mah aya rasa, aya nafsu, aya pikir, beda hiji urang teh. Mata dina Quran ge lamun jelema geus siga kalau orang itu sudah melampaui batas itu balhum adol, leuwih sesat tibatan satu. Kenapa? Ngan beda saeutik. Ya, inilah yang Allah berikan potensi kepada kita. Jadi jangan aneh kalau binatang dia itu lapar, dia langsung mencari makanan, Pak. Sarua we jeung urang gitu. Cing, ari sato lamun tuluh kumaha? Ngabol, sarua. Ya, samu jeung urang, sarua gitu keneh gitu. Matak simkuring sok naros sato naon anu tara sare. Sato naon anu tara sare. Kabehanana ngawal rata-rata lauk tuh, lauk cenah. Simkuring awalnya percaya lauk tara sare, dan lauk mah kieu we. Begitu saya ternyata di resep ternyata tidak, ikan pun ternyata tidur. Kapan Ustaz tidurnya ikan? Di mana urang sare, lauk milu sare sakitu we. Ah Ustaz apa di mana? Apa urang lagi keur sare dah kitu we. Nah, meniasa riweuh-riweuh teh. Kenapa? Kan tidak ada. Kullu man 'alaiha fan.
wa yabqa wajhu rabbih, semua juga akan tidur, semua juga akan apa? Akan terlelap kecuali hanya satu, wa yabqa wajhu rabbih, cuman Allah. Malahan di dalam Al-Qur'an surat An-Nahl 96 Allah menyampaikan dengan bahasa wa ma indakum yanqudu wa minallahi baqin. Semua yang ada pada makhluk Allah itu akan lenyap, cuman yang akan tersisa adalah Allah saja. Begitu. Artinya ayat seluruh binatang tidur. Kenapa? Karena ada nafsu dan ada rasa. Kalian tong ngaluwihan di pangeran, mikir deh. Non sabab nggak bisa gitu. Ibu bisa lauk teh sare bisa, kumaha? Urang lalajoanan 24 jam. So, urang nonton lauk 24 jam, masa rek kira lauk ke sarua. Karena kan kuncinya di sana. Jadi ada potensi-potensi yang sangat luar biasa diberikan oleh Allah. Tetapi Allah kasih makhluk yang lain daya rasa, daya nafsu, daya pikir. Saha eta? Malaikat. Malaikat tidak dikasih rasa, malaikat tidak dikasih nafsu, malaikat tidak dikasih atau tidak dikasih pikir. Karena apa? Karena tugas malaikat kalau dia dikasih tiga-tiganya, malaikat cuma dua tugasnya. Yakhshawna rabbahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sakit we malaikat mah. Naon sababna? Moal aya ngabantah, moal aya nolak. Karena apa? Tidak memiliki tiga potensi batin itu. Karena malaikat tidak memiliki unsur batinnya. Tidak ada unsur batinnya di malaikat. Cek Allah teh wahai malaikat anu nyebut nyawa itu pang nyebut terus na jalmi itu. Kumaha mun boga rasa jeung boga nafsu. Atuh ya Allah ulah wae cenah karunya cenah. Engke deui cabutna cenah 2 minggu deui cek Allah teh ayeuna bapana mun abdi karunya cenah karunya keur teu boga duit ayeuna teh. Cek Allah teh keun bae keur teu boga duit ge cabut-cabut we. Cobi Pak lamun ngangge rasa. Mun Allah eta malaikat teh dialog wae jeung Allah teh beureunya. Kenapa? Padahal malaikat itu cuma satu. Yakhshawna rabbahum, dia takut kepada Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Dia cuma begitu. Taat kepada perintahnya. Naon sababna? Tiluanana teu aya potensi. Jadi potensi manusia menolak itu karena ada 3 potensi batin. Kartos. Gampil Pak. Ngarah bojo nurut wae. Leugitkeun tiluanana. Oh, banget lah tidak gitu. Punten nama gitu kali. Punten kali. Jo gitu we. Tapi begitu. Punten nama pangyanakeun cai atuh kusorangan da kusuna. Naon peragi nyokot cai peragi kadinya peragi tilu reka. Nah gitukeun wae. Berarti bojo bapak manusia sakitu. Karena ada potensi nafsu dan rasa dan pikir yang itu. Tidak ada masalah. Kenapa? Inilah yang harus kita kemas. Kenapa? Karena mengokohkan di dalam keluarga itu karena ada potensi-potensi ini. Itu persoalannya. Cek Allah teh, malaikat anu nurunkeun rezeki pangmasihkeun katanya bapak itu. Sok cenah rezekian ku anjeun. Aduh ya Allah senang tong eta mah senang naon. Da usahana di kumurialan. Abdi mah cenah satu-satu juga dipikeun kadinya mah jeung tara salat cenah teh. Mah nyarek dibere deui. Coba lamun ngangge rasa, ngangge nafsu, malaikat bakal nolak. Cek kalau teh keun bae bikeun kadinya. Udah tara salat atuh, keun bae tara salat ge. Naon sababna? Kaula rek mare rezeki pada meni ka eta jelema. Itu manawi nu itu cenah tukang tahajud cenah batur mah budialan anjeun mah budial pun ceulik. Ya gitu, Pak. Naon sababna? Potensi batin tidak ada di malaikat. Itulah hebatnya manusia. Kenapa? Allah dititipkan. Makanya Allah tidak meminta malaikat untuk mengurus dunia. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'al fiha may yufsidu wa yasfiku dima. Kemudian oleh Allah ditaruh moal bisa sabab anjeun tilu potensi batin teu aya. Sedengkeun dunia kudu diurus kudu boga potensi batin. Ku sato ge moal, Pak. Nyagi aya 2 potensi batin, da kudu tilu lengkap anu bakal ngurus dunia mah. Termasuk yang mengelola sebuah organisasi kudu ngagaduhan tilu potensi batin. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, Bapak-bapak, Ibu-ibu, ini awalnya, ini gambarannya seperti itu. Jadi Ibu, Bapak, eta nu disebut batin teh. Nya, nu disebut kajian batin teh, tah ieu disebut teh ilmu batin nu kieu teh. Lain anu kuat nikah deh ilmu batin mah. Ya, lain anu bisa hiber sanes, lain anu bisa ngaleungit sanes, tapi anu boga ilmu batin. Kalau dia ilmu batinnya kuat, satu, dia kuat nikadek sabab loba jelema anu ngahargaan dirina. Boro-boro rek ngadek nepikeun rek antal ge berat seperti Rasulullah. Bujeng-bujeng aya nu ngadek, jalmi we rek paantel jeung Nabi mah hese. Lain sesah nabina jaga jarak sanes karena dia menghargai Rasul. Gitu.
Anu kadua Rasul, kenapa? Dia potensi batinnya maksimal. Rasul bisa ngaleungit. Kumaha ngaleungitna? Dia tidak pernah ada di tempat-tempat yang kotor. Di saat banyak yang kotor, beliau dia ataupun apa oleh Allah dijaga. Kemudian dia tidak pantas berada di tempat-tempat. Geuningan Rasul sok aya ngaleungit urang di sarua. Anu kating kurang bisa hiber, bisa hiber. Kenapa? Kurang boga doa anu bakal hiber ka Allah kaluhur. Tah eta disebutna potensi batin. Bapak Ibu anu kusim kuring dihormat, maka bagaimana agar sebuah konsep dalam hidup kita itu kuat, maka dikuatkeun heula hiji pribadina, anu kadua keluargana. Dua itu yang dibangun dulu. Kita harus bikin dengan harmonisme. Ada keterikatan antara satu dengan yang lain. Kita bikin harmonisasi. Yang pertama adalah apa, Bapak Ibu? Harmonis. Jadi Pak, urang bade ngelola naon wae, lamun dilebet keluargana rudet moal tiasa. Moal tiasa. Nya, sim kuring we bade dakwah ka ditu ka dieu, rudet di imah mah kabaya kabawa sakitu. Mata beresan heula di jero bumi, engke geura bakal beres keluar. Punten, bade ngurus nagara kumaha? Dina rumah tangga lagi pabeujit sakitu ya. Nya. Enteng sakitu we jawabanna. Rek ngurus nagara kumaha, rumah tangga lagi pabeujit sakitu. Beres eta mah. Jawaban pokona mah. Ngarah teu loba nanyakeun, Ustad ari engke presiden saha eta we. Cuma hanya gitu. Kenapa? Kalau rumah tangganya sudah tidak bisa, maka dia tidak akan mengurus apapun. Sebab kuncinya gitu, la taqumu daulah, tidak akan atau tidak akan berdiri sebuah kaum kalau dia itu ternyata tidak beres dalam dirinya dan tidak beres dengan keluarga. Tenang kan dia, mata kapungkur Bapak Ibu, ayah seorang syekh dia namanya Ibnu Daqiqil Id, tuh tinggal contoh mah gampil nu eta we. Ibnu Daqiqil Id diundang dia untuk ceramah di Idul Fitri. Lalu kemudian begitu naik dia terus we Daqiqil Id. Orang-orang kemudian bertanya, "Nah, asa nerangkeun wae poe mun urang mah kitu?" Ieu teh kumaha cenah kiai teh syekh itu kenapa yang diterangkan atuh anger we cenah bolu ieu teh aya naon ieu teh aya masalah juga nama beres kemudian ceramah lalu turun lalu dia ngobrol dengan jamaah. Ya syekh kenapa engkau selalu mengatakan daqiqil id? Apa jawabannya? Tadi sebelum saya berangkat ke sini istri saya mengatakan, "Bapak, urang rek lebaran can boga kue-kue acan kabawa kana mimbar." Kacana kana mimbar teu enteng eta teh naon sababna? Di dieu heula dakwah mah. Di dieu heula dibangun. Kenapa begitu masuk ke sini? Itu kan jadi persoalan. Mata lamun aya ustad sok nerangkeun martabak eta teh dipesenan ku budakna balikna kudu mawa martabak. Ya, kan enteng sakitu. Ya berarti harus terjadi yang disebut dengan self harmonism. Ya, bagaimana kita mensinkronkan aspek-aspek yang akan mempengaruhi agar tadi tatanan keluarga kita itu betul-betul kokoh dan nanti kita dalam melakukan amar ma'ruf nahi munkar pun regreg hatena. Henteu katuntut kuna naon Pak, naon lepas we gitu. Mangga we sim kuring mah da moal nerangkeun anu lainnya, nerangkeun pribadi we, naon sababna? Daripada nerangkeun batur, mending kana nerangkeun pribadi we gitu. Dan nerangkeun batur mah bisi gibah. Nya, nerangkeun sorangan bisi ria, rek nerangkeun satu. Usah masih ninggal nerangkeun sorangan we ria, aya nerangkeun batur gibah, sok nerangkeun sama rek nerangkeun monyet. Karena apa? Karena itu. Artinya apa Bapak? Terasa sekali. Bagaimana? Karena kita harus melakukan show. Bagaimana kita membuat sebuah harmonisasi itu. Anu disebut harmonis teh, lamun aya degung, kabehanana disada, numutkeun aturan. Eta disebut harmonis. Lain kudu sarua harmonis. Kade lain kudu sarua. Iraha kenal disada, iraha ayeuna goong disada, iraha suling disada, iraha engke gamelan disada. Sok geura cobi. Jadi ngeunaheun kadengina. Eta harmonis. Cobi ayeuna kabehanana personilna nyabak gede ataupun goong kabehanana ngeunaheun moal. Moal. Suling kabehanana moal. Kieu we ibu gampil. Nu adan wae ceuk Nabi, nu adan mah hiji we engke dangukeun ku nu lain. Artinya apa? Itu untuk membuat sebuah harmonisasi. Jadi sakali deui harmonis mah sanes aya masalah di rumah tangga. Harmonis mah aya masalah tapi disada nuwutkeun waktuna sakitu. Bojo ge banyak aya waktuna disada.
Nya, mau ibu 24 jam bisa ada we haben. Da kadia atuh lumayan eta teh kana pikiran. Ya, begitu ku sekolah, geus cempek tong nyarita we cenah. Jep Pak teu ngomong-ngomong. Ka urang hariwang alasnya. Bae sini kumaha ya. Alhamdulillah Ustaz cenah pun bojo ayeuna mah cenah. Saur Ustaz mimiti subuh nepikeun ka Isya. Ngahurang we cenah. Bager ayeuna mah. Lain bager teu ngara kalongeun eta mah. Ya, sawan eta mah. Jadi kapan dia apa? Dia kapan dia bicara, kapan dia diam, dia memiliki waktu yang harmonism, ya. Makanya harmonis ini sebetulnya bahasa Quran yang sudah disadur ke dalam bahasa Barat sebetulnya. Artinya ada keselarasan antara aspek-aspek yang akan menguatkan di dalam rumah. Punten Bapak Ibu, lain hartina keluarga ustadz masalah. Lain hartina keluarga kiai daya masalah. Lain hartina pimpinan pesantren daya masalah. Aya ngan bisa ngaharmonisasikeun nepikeun ka teu apal batur kumaha masalahna. Eta nu hebat. Nu hebat eta. Nya. Ari ibu bapak yakin si Mungkin teu gaduh masalah? Tuh panjigana bisa teu boga masalah. Pan saur bapak cigana teh dari si Mungkin moal dibeja-beja. Cing kira-kira lamun masalah keluarga si Mungkin diomongkeun di rek mantuan mah tetapi ternyata disokepna naon? Cek ibu teh, mangga bisa butuh jeung salakina gitu. Ulah eta meminta resepna keur dibikin jeung salakina. Ya. Satu, sehat secara jasadiah. Dua, sehat secara maliyah, finansial. Yang ketiga, sehat secara ruhiyah. Yang keempat, sehat secara fikriyah. Itulah yang disebut dengan harmonisme. Harmonis eta. Ya, cobi ku bapak ibunya sumping ka dokter, kurang tos gaduh mobil, tos gaduh motor, saur dokter teh, ibu bapak kada seueur pangan, eueuh dunita. Teu aya dunita keleuleumpangan, keur can boga motor jeung mobil. Begitu kabeli motor mobil itu sumping ka dokter, ibu ieu teh panyawa teh cenah ibu teh bapak kirang jalan-jalan cenah. Tos ayeuna mah tong kana mobil jeung kana motor, keur naon atuh meuli motor jeung mobil atuh kita jalan-jalan. Hari keur jalan-jalan wae kenapa keur can boga mobil jeung motor eueuh dunita ku eta teh. Keresakeun balo digila keur sakitu. Kenapa? Karena itu kuncinya di sana. Keur teu aya tuangeun gini pajak, keur teu aya tuangeun. Urang teh nepikeun ka resep teh ningali naon wae ge kabita. Ieu kabita. Jadi jeung saya yakin semuanya juga ada masalah tetapi kita selesaikan berdasarkan aturan-aturan Allah. Sabab naon? Bapak anu mawa pakusut kanu harmonis ngan dua. Nu kahiji nyaeta hasud, anu kadua teu ikhlas. Eta we. Lamun jalmi geus aya dua ieu dina naon wae bakal pakusut. Bahasa Ustaz Abdul Rahman mah pakusut hate. Bakal pagemut ka ditu teh. Naon sabab itu pakusut dua apanya nu nyababkeun pakusut nu kahiji teh ikhlas nu kadua aya hasud dalam sebuah organisasi lamun aya dua ieu bakal pakusut di jero bakal pakusut dan di rumah tangga ge eta Pak mun aya teh ikhlas jeung aya nu hasud atos pakusut di jero nya kenapa Nabi Yusuf dimasukkan ke sumur aya hasud asupkeun ka sumur usaha ku adik-adina lain ku batur lain jalur. Kenapa? Mapa? Karena hasud itu adalah al-mu'minu yahsudu. Hasud mah di urang naon hubunganana jeung batur da teu naon da teu nyambung jeung urang teu sabatin. Anu hasud mah sabatin. Aya dina wadah nu sabadah kuy naon jeung batur dulu. Jangan hilangkan dulu. Yang pertama tidak ikhlas, yang kedua hasud. Lamun dua ieu aya engke bakal pajulimet engke di jero. Dina rumah tangga ge katingali tuangeun ngeunah ge anger we da rudet duanana teu aya. Kartos sok urang terangkeun hiji-hiji. Nu kahiji sihatul jasadiyah. Sanes teu gaduh panyawa, sadayana ge jami gaduh panyawa. Ngan aya nu katemok, aya nu henteu. Nu penting mah sehat. Nu penting mah sehat, geus sok keluarga, da bahagia. Ari Nabi Ayub teu damang sabaraha taun. Nabi Ayub teu damang sabaraha taun. Aya nu nyebatkeun 18 tahun, aya nu nyebatkeun sampai dia tidak terhitung katanya saking lamanya sampai saat ini para ahli medis belum menemukan apa penyakit Nabi Ayub. Karena dia tidak bisa berdiri tapi dia hanya bisa berdoa kepada Allah. Bahasanya duru yaitu penyakit yang sulit didiagnosa.
Itu bahasa dur menurut Imam Al-Maruf. Tapi kumaha Bapak Ibu? Rumah tanggana hampir-hampirannya. Hampir-hampiran. Bojona sampai cerai. Ya, non margina. Karena secara jasadiah ada yang dia itu kemungkinan ada yang kurang. Wah ya, we tenan naon. So, Bapak ninggal bojo, bulan goler ririwit dan ngaganggu kana pikiran. Ningali pamajikan batur acolok-acolokan. Ya. Semua acolok kadi diresep ini lincah ningali pamajikan batur, ningali pamajikan sorangan diharudum. Da kabayang kadi ngaganggu. Ya. Naon tak ieu nu ngaganggu keharmonisan teh. Tapi teu naon da urang mah boga iman jeung urang mah teu aya hasud jeung urang mah ikhlas. Keun bae budak atuh batur mah acolok-acolokan. Da cantang tuh eta ge bahagia, tapi mungkin saja di luar kita walaupun dia ada penyakit, yang penting mah sehat we batin eta pikir rasa jeung nafsuna cing sehat we ngarah batina kajaga sakit. Kartos banyak aya ibu-ibu nu kasih kuring teh sumping, Ustad emak teh cenah nyeri tuur nan obatna keun bae mah aya tuuran keneh ber sakit. Da bohongan nanya ka Ustad, lamun nanya ka dokternya dibaragu barat. Ya. Pak Ustadz gimana ini menghadapi suami saya yang keras kepala? Syukuran we ka Allah. Berarti salaki ibu aya sirahan keneh sakitu. Kenapa? Karena kuncinya di mana? Maaf Pak, lihat Ibnu Sina dalam Tibbun Nabawi. Beliau menyampaikan manusia tidak ada yang oleh Allah, maka itu pun sama sebelum menyembuhkan orang sakit. Yang pertama diuihkeun sehat, anu kadua diwafatkan. Itu juga sehat. Ka dalam jalmi ngantunkeun anak panyawat cager teh Pak. Damang panyawatna. Jeung manehna moal loba pikiran sakitu we. Nya. Ngan di urang sok ieu aduh cenanya Allah teh meuniteun teuingeun cenah ieu teh panyakit teh damang wae. Jangan begitu karena apa? Ada dua cara kata Allah. Kalau Allah kehendaki dia dikembalikan sehat-sehat, kalau tidak Allah akan bawa penyakit itu dan Anda disehatkan. Fakullun mayadkhulul jannah bisihat. Sabab engke jalma lebet ka surga bakal sarehat sadayana. Moal aya di surga jalmi anu asapura. Di surga moal aya anu kolesterol. Di surga moal aya anu migren. Di surga moal aya anu vertigo. Kabayang lamun di surga vertigo nya kalan sirah we umat we. Ya, jeung di ditu na kita daya klinik atuh Ibu. Ya. Nah, itu yang kedua. Harmonis kan? Enggak apa-apa Ibu. Ibu, Bapak ada sesuatu yang menimpa diri kita teu naon? Kenapa? Lihat di dalam Quran surat An-Nazi'at. Allah mengatakan kenapa Fir'aun menganggap dirinya Tuhan. Kenapa Fir'aun itu kemudian dia ateis, lebih dari ateis. Qala anna rabbukumul a'la. Aku ini adalah Tuhan yang lain. Ngan hiji. Fir'aun lain ku beungar hungkur, lain ku pintar hungkur. Ada sesuatu yang tidak ada di makhluk yang lain, di manusia yang lain. Naon? Fir'aun mah teu pernah rieuh-rieuh acan. Eta nu nyababkeun Firaun atau dia mengangkat dirinya sebagai Tuhan. Dia mengangkat dirinya sebagai anna rabbukumul a'la. Naon teu rieuh sakitu we. 446 tahun usia Firaun. 400 tahun can batu acan Firaun, Pak. Mata ku Allah teh Firaun mah can pernah capek sakitu we. Dikersakeun ku Allah teh ngahaja keur nemongkeun ka urang. Mata lamun urang ayeuna hareeng. Terus ayeuna aya non ibu aya nyeri awakeun bae. Naon pasapna eta teh Allah teu ngabejaan bisi siga Firaun. Dilihat acan mah. Tah Firaun teh kitu Pak menyebutkan anna rabbukumul a'la teh An-Nazi'at itu kan diterangkan anna rabbukumul a'la. Lalu orang bertanya kenapa dia mengangkat dirinya Tuhan? Dia memproklamirkan sebagai Tuhan. Dibaca lamun beunghar aya nu leuwih beunghar. Korun ge leuwih beunghar, lamun pinter aya nu leuwih pinter, Abu Jahal ge pinter. Tapi apa yang membuat dirinya mengangkat jadi Tuhan? Ternyata ini, dia itu tulul afiyah, teu pernah rieuh-rieuh acan. Sakit. Kartos, kudu harmonis gitu. Jadikeun we teu naon. Nya. Nyeri wawas teh naon, Pak? Keur ngabejaan urang gaduh wawas sakitu. Cedun, awas ya dengan buntu ayaan. Nah 35 tahun can nyeri waos tapi ngarasa boga huntu atuh Pak. Nah jalannya gitu segala digaris nepikeun itu teas we gitu. Tapi begitu jedun adas ya gini. Ieu teh aya waosan abdi teh gitu. Teu teu naon. Itu nikmatnya hidup begitu. Mata lamun jedut ge jantung berarti urang teh tos capek. Ku Allah dibere jantung teh tara ngobrol jeung jantung teh.
Tara ngobrol jeung jantung teh. Hare-hare we jantung tara dibawa ngobrol. Begitu ngajedut langsung. Allah, ya Allah. Kan gitu ya, Amin. Ya. Tapi harmonis nanti Pak. Ya, gitu. Izin nomor hiji eta. Sok mangga we ieu mah. Ngobrol we mah tong ngaji. Dari dia masih ustaz mah ngobrol we nya. Gitu. Ngaji nang engke. Naon sababna? Ngaji mah kudu daging, ustaz mah kulit gawe. Tapi lamun jelema daging halus teu make kulit sing kira-kira kumaha. Kasep ya itu kulitan manger. Ya. Jadi itu yang pertama. Yang kedua adalah apa? Sihatul malnya. Kudu sehat. Ekonomi. Lain kudu beunghar, kudu sehat. Naon sababna? Ngaganggu eta teh. Karena dakwah ge sarua. Nah, sanatara ngantor dagang cilok. Ya wayah. Naon sababna? Da teu bisa ditutupan. Da urang teu bisa langsung lungsur ti Allah ti ditu. Kenapa? Karena manusia juga yang ini tidak akan mempengaruhi kehidupan manusia. Mempengaruhi. Walaupun uang bukan pokok, tapi anger we bakal ngabantu karena naon keluarga. Nu dongeng kamari teh Bu, Ibu nguping dongeng Ustaz kamari kan. Tinggal Pak, ku bakati ku sagala kurang. Pamajikan hoyong ka kebon binatang ditanya heula sabaraha mayang mah. Ka kebon binatang kaderenten teh sabaraha? 85.000 cenah Bapak. Ah sun beli mahal teu boga duit. Geus urang neangan kucing. Geus lah nih. Mewah kucing. Mewah kucing kaca kabojonan sok eta we pelom dasar binatang. Pan ka ditu rek rek lalajo satu ieu wis lalajoan. Atuh pamanya kucing ngumpul atuh cenah pamah teh hoyong mulai urang neangan entog hiji deui. Bare entog besok cenah eta. Beres mama cenah atos nu geus cekap hari bapak teh gaduh artos mah. Mama marek sabar we teh naon. Sok kitu hirup tong maksakeun cenah. Yang daun lebar-lebar 85.000 kudu ka ditu. Budakna ceurik. Bapak hayang ka Waterboom. Hayang ka Waterboom budakna. Ceurik gogoleran. Cek bapana teh, mama tanyakeun, eta pangnanyakeun, sabaraha eta tiket Waterboom? 60 bapak cenah. Aduh aing mahal kene cenah. Ari sugan teh cenah bisa 2.000 cenah kitu Waterboom. Geus kitu cenah, ujang sok buka bajuna cenah. Naon bapak, sapan hayang ka Waterboom? Asup cenah ka kamar mandi. Budak mah teh, lebat ka kamar ibad, buka bajuna teh. Nyanak we cai bapana teh non. Cai sagalo sajola duku bapana. Bung. Ah eta ge ieu ge water. Bung. Maka tinggu irit. Da kumaha atuh da. Lain teh hayang piknik eta masalahna eta. Kenapa? Karena ini masalahnya. Kalau Firaun tulul maliyah, beak Firaun mah harta. Ya. Tah eta bentenna. Akhirnya apa? Mempengaruhi itu juga Pak. Loba mempengaruhi, daya mempengaruhi. Makanya apa? Sihat. Sihat itu bukan banyak dan bukan atau kekurangan. Tinggal we balong. Balong mah aya caian we, tong pinuh teuing tong sating. Ngarah laukna hirup sakitu we. Eta ekonomi ngaranna. Ekonomi model balong ngarah lauk hirup sakitu we. Salakina teh danya bobojoana teh sami. Salakina ge sarua. Mah cenah tu bapak teh. Hoyong sok kaki. Ini rumah tangga lila terang nyin sok kaki ningali batur mun resal cenah sok kaki cenanya. Adenge we hungkul jeung ningali di jalan supanuk sok kaki. Aya ngasaan bapak teh cenanya. Atuh bapak mana cenah artosna? Aya 10.000 cenah. Ah bojona teh kene da sarua da yang harmonis banyak. Ayeuna kumaha bojona teh nyiksik engko jeung wortel. Cayan we dua gayu. Ngangge roiko. Beres asak ngagolak. Tarogina bapak ieu sok. Nah, ini mah wortel hungkul jeung ko. Mana kakina eta we anclomkeun ka. Ya. Atuh 10.000 hayang make kaki eta we kaki bapak we anclomkeun kitu. Aku mah. Tuh, jadi enteng hirup. Nah, kena eta teh pangaruh tidinya. Pangaruh tidinya. Jadi sehat malia itu akan mempengaruhi keluarga. Saya tidak menyuruh kan ada beunghar jeung miskin mah urang. Ngan pokona mah kudu sehat. Ngarah dekat neli kan dugikeun ka aya jamaah ditagih sabab can mere infak 3 bulan. Ibu tilu sasihna teh acan napakosna anu sasihan. Oh kitu sudah. Mohon cenah ieu bade mayar bade kaluar wis. Coba geura ditagih ngadon kaluar.
Da eta tun nagihna jeung aya pilihan. Ibu bade keluar bade maya, bade keluar. Tong aya pilihan atuh. Nah, karena ini aspek-aspek seperti itu. Bagaimana Ustaz teorinya agar stabil? Makanya teorinya adalah kiai dulu menyampaikan lamun caroge menta cai pasti jeung gelas. Ini untuk menstabilkan malia. Mama punten pangnyanakakeun cai eta teh pasti sareng gelasna. Manya ku ibu dina panangan di kieu ya ku bapaknya si cai. Nah, bapak mangga calangap moal kitu kan. Tapi dia pakai gelasnya, tetapi kalau dia meminta gelas belum tentu dengan airnya. Artinya, secara ekonomi manusia harus berpikir seperti itu. Naon sababna? Udag dunia, akhirat cantang tu nepi. Udag akhirat dunia turkeun. Itulah teori mensehatkan malia. Mensehatkan malia begitu. Udag dunia, akhirat cantang tu. Sebab dia akan tersibukkan dengan dunia. Tapi udag akhirat dunia turkeun. Tinggal buat naruturkeun sorangan dunia. Namun orang fokus ke akhirat. Ya. Nah, apa haji usaha? Ngarah loba sodako, tuturkeun ya. Nah, apa haji usaha? Hayang beunghar we ngan hese di bawah sodako. Engke ka dituna bakal aya we pirideut. Sabab naon? Tilu, Bu, punten ya, tilu. Hiji, rezeki jelema mah kudu dibarengan jeung masalah. Kakara rezeki na karaos. Kudu dibarengan jeung masalah. Teu puguh-puguh jual hayang boga rezeki gede ari masalahna eueuh. Kudu jeung masalah. Pak, nikmatna tuang teh lapar heula. Teu lapar mah moal nikmat tuang teh. Nikmatna bobo teh tunu heula. Nikmatnya sehat karena dia pernah sakit begitu aja. Makanya manusia harus dibungkus dulu dengan masalah ngarah rezeki na kalasana. Cobi sim kuring sok nyontohan ke Pak punten mun aya permen teu dibungkusan ku sim kuring dipasikeun hoyong teh. Moal ditolak naon sababna teu make bungkus. Komo jeung dikodogna teh ti dieu. Jual kapayang we cenah teh. Nya, mangga Pak ieu cenah permen. Ku bapak teh mohon Ustaz na alim cenah teu dibungkusan. Tapi begitu saya kodok permen lalu ada bungkusnya, ku bapak ku ibu dicana. Kemudian si bungkusnya dibuang lalu dimakan. Atuh nu tadi we. Teu tiasa. Naon sababna? Nikmat itu karena ada bungkus. Rezeki ge nikmat dan kita akan dapat kalau ada bungkus masalah. Kedua aya masalah heula, rezeki mah nikmat gitu. Kartos ya. Kedua. Nih, yang kedua. Rezeki tidak dipengaruhi oleh orang lain punya rasa kecewa kepada kita. Moal. Rezeki urang mah moal kapanguruhan ku batur nyawa ka urang sakitu we. Lamun jelema nyawa ka urang mah mangaruhan rezeki urang jeung itu sakitu we. Masing-masing. Teu kudu kabita ku organisasi lain. Oh nu itu mah senang semoga ieu geus bae keun bae da beda lawang rezekina atuh. Teu kudu hayang sarua. Saya kan sering ditanya, Pak Ustadz kenapa ya Persis Muhammadiyah dari dulu berbeda-bedanya? Iya, atuh lamun sarua mah geus ngaranna hiji. Mata ngaranna beda, beda gitu kan. Artinya apa? Baik teu kudu kabita dari rezeki mah tidak dipengaruhi oleh rasa orang lain kepada kita. Masing-masing ada rezekinya. Begitu. Sok cobi Bapak Ibu. Nya kabudak beda-bedanya. Kabudak ieu mah sakieu, budak ieu mah sakieu, budak ieu mah sakieu. Tapi teu halangan kana rezeki. Masing-masing we. Walaupun kurang nyewa ka budak nomor 2, tapi anger we dikersakeun ceuk Allah ieu budak loba rezekina loba sakitu we. Karena rezeki tidak dipengaruhi oleh rasa kecewa manusia kepada kita. Yang ketiga ya. Ya tos beres ini jam 7 langkung. Anu katilu Ibu, rezeki tidak dipengaruhi oleh apa? Tidak dipengaruhi oleh kelebihan orang itu. Ieu jami teh pinter, ieu mah hebat cenah. Naon sababna? Rezekina bakal loba henteu. Naon sababna? Jelema anu palalinter ternyata kalau dia tanpa doa orang-orang yang soleh tidak mungkin mendapatkan rezeki itu. Sakapeung urang sok poho, yen urang teh nganelkeun kemampuan diri tapi aya kemampuan ilahiyah dibarengan ku doa. Eta rezeki ngaranna. Jadi ibu bapak tong salempa. Urang tos diatur ku Allah. Loba jelema nu ngewa ka urang insyaallah rezeki mah moal pahing sakitu. Ya, insya Allah. Ibu-ibu ge sami kan baik kalau ningali batur geulis. Nu urang we ayeuna pikiran sakitu we.
daripada mikiran batur terus resepnya si ibu eta semuanya heran atuh urang we tinggal herangan sarua daripada mikiran heran batur lamun teh heran we ameng kasih heran kitu we ya begitu. Jadi gelas yang sama belum tentu airnya sama ya, airnya sama. Gelas yang sama belum tentu airnya sama. Terkadang gelasnya sama ukurannya tetapi ternyata isi cairnya beda-beda. Tah eta sehat malian gitu. Di udah gedon lumpat banyak. Ari cicing norojol dia coba. Eta di udah-udah jam 3 subuh geus kalaluar reka pasang. Ngadon lumpat ge eta rezeki. Ah cicing di imah norojol. Beda kitu ada rezeki. Dia ataupun apa kita kejar dia lari. Kita undang dia pergi. Kemudian kita cari, dia itu hilang. Tapi terkadang urang cicing, cinta rojo sorangan. Eta rezeki nu sehat. Ibu bapak ge harulang di dia teh ka mana? Aya we rezekina gini. Ya. Buat teh langsung ti dia teh jo langsung. Seueur eta tinggal dibuka TWA teh jo langsung. Non anu order teh buru padahal tadi cicing. Nah ari nu dipilarian ti subuh nepikeun ka ngabelaan eureun heula ibadah tapi geuningan teu datang keneh. Karena itu teori. Begitu. Tos sakitu simkuring sok nyontohan kiai calik dina kursi tapi murudu nu mere beas. Tapi nu macul mah tara dibere beas cukup 50.000 we sakitu. Sabios Pak Haji we nu panena mah pusat mah kewe beas sakaru. Sakitu we kan entengnya. Nah, itu nu kadua. Anu katilu, ya, pan keur ngokokeun heula dilebet heula ieu teh. Dilebet heula kan. Dan ge lamun dilebetna kokok kadituna ge di tumanina. Tumanina insyaallah. Moal kaganggu dakwah teh. Nya, moal kaganggu. Nah, nu katilu, harmonisasi yang ketiga adalah apa? Sihatul fikriyah. Ieu na kudu sehat. Sabab naon? Wayahna we da urang dibere pikiran ku Allah. Lamun hoyong teu loba pikiran sok gancang. Bisa aya cara. Mun tinggal lain. Garelok dengan eta. Sugan aya dordan di rumah tangga gaib. Da tara aya masalah di pikiranna. Ya, da aya masalah di pikiranna. Anu dongeng eta teh gitu. Ustaz alhamdulillah abdi mah jeung pun bojo cenah tarapasea. Tos 55 tahun abdi mah alhamdulillah tarapasea jeung pun bojo. Alhamdulillah terus kumaha eta tipna mun da pun bojo torek abdi torek tuh geuningan eta. Tipna teh eta geuningan enteng. Jadi torek buanana mata teu kadengi pasea. Depan pasea teh geus kadenge teu kadangu moal pasea Pak. Ya. Jadi bagaimana ini pikiran? Makanya kata Rasul dalam hadis riwayat Imam Al-Qurtubi ataupun dalam riwayat Imam At-Tabrani, maka Anda jangan menyimpan masalah fil i'tibar. I'tibar teh dia. Jadi masalah mah entong disimpan di dia. Entah, naon sababna? Anu mawa berat jeung mawa rudet teu harmonis teh naon sababna? Masalah disimpan di dia. Ibu jadi gaduh masalah jeung taroge, lamun disimpan dina otak, bisi salah i'tibar urang teh bisa sare. Terus saya mikiran salaki. Itu nama gerak ngimpi 8 kali. Urang nahaban mikiran itu. Kenapa? Karena ini al-i'tibar. Jangan disimpan di sini. Jangan disimpan. Mata lepaskeun, Pak. Naon sababna? Ih ngarah harmonis. Saya juga ada masalah sama, tapi keun we naon sababna? Urang mah danangan solusi, lain dangan masalah sakitu we. Ngan lamun aya masalah sumping, wayahna kudu siap. Ngan tong disimpan di dieu. Tong disimpan di dieu. Di mana atuh Ustaz? Di mana disimpan? Di mana we? Semua. Eta ya dongeng usadnya geuningan nuju ka gunung geuningan. Di gunung ngalangkungan kawalungan. Ngajerit aya ibu-ibu, "Tulung." Ditinggali teh aya parawan, palid, aya parawan ditulung, indungna teh bisa nulungan. Akhirnya dua usad ini berpikir, "Aduh, kumaha cenah ieu? Aya paning anu diteleumna parawan, lamun indungna mah mapati teuing cenah." Lamun anu kitu lemah indung nama mau apa tidur roti ieu masalahna parawan. Akhirnya dua ustaz ini bingung kumaha carana. Yang satu turun ke sungai dipangku we dikitu. Lalu dia gendong si perawan yang diteuleum eta teh. Naon sababna kudu ditulungan. Akhirnya disimpan di pinggir sungai. Sudah disimpan di pinggir sungai, ibuna nyebatkeun hatur nuhun ustaz. Alhamdulillah. Untung ustaz ka dieu katulungan. Tetapi si ustaz yang pertama ngahulang. Naon sababna? Mikiran tadi. Duh kumaha sih untuk babaturan tadi paling dirawu eta cenah awewe gitu.
jeung dipaku digendong padahal eta teh lain mahromna. Kemudian sholatlah ustaz yang pertama tadi, kemudian yang kedua ngahulang we pikiran begitu. Saya diterima we. Lalu dia tanya beres sholat ngobrol, "Ustaz, saya jadi pikiran dari tadi. Kenapa? Karena Anda tadi menggendong perempuan tadi. Dan ini pikiran bagi saya." Apa jawaban Ustaz ini? "Wanita itu sudah aku lepaskan dari gendonganku, tapi Anda masih digendong di pikiran." Ya. Oh, tahu. Kenapa awewe nangis ngagoher di handap tadi digendong ke di pikiran. Lepaskan gitu. Karena tidak harmonis itu sabab disimpan di dia. Anu tadi teh we gitu sakit itu. Lamun salah ke beres 10.000, hayang sop kaki tawe. Tong dipikiran untuk make jendor tah. Asana da mama ya dupa sakit masana kumaha boro-boro ke murid. Anu tadi praktekeun. Ya, ngarana di dia nyahulang. Usaha satu gerak gentos mobil. Nah, di pikiran-pikiran deui atuh. Naon sabab leuheung mun tah kitu teh. Nah, begitu, Pak. Jadi sakit tuh kadang dia itu apa? Ngacak, Pak. Bu ngacak pikiran mah. Tadi sumping ka dia bahagia, begitu balik ti dia jeung aya we budak na we perage ningali digigireun urang aya nu teh cocok, da bisa jadi kepikiran atuh. Ya, bisa jadi kepikiran. Karena apa? Karena itu kuncinya. Harmonis itu adalah sihatul fikriyah. Ini nih. Nanti kokoh nanti. Karena saya nama. Rada ya kelemang-kelemang. Rada kelemang-kelemang. Kedua sih mah Pak. Sanes keur urang kali urang ka payun. Aya regenerasi, RGUG, aya pemuda-pemudi tinggalnya. Aya santri anu engke teh ka payun teh bakal hirup sarua jeung urang. Bagaimana dia mengelola, bagaimana ternyata tidak mudah untuk mengharmonisasikan agar nanti dakwah itu betul-betul baik di jamiah atau di luar jamiah total kita mengeluarkan ikhlas dan tanpa hasud. Sok eta pikiran. Ini yang kedua, yang seberapa? Anu kedua, anu katilu eta pikiran jadi. Ya. Alhamdulillah, Ustaz abdi terus daya pikiran atau kumaha ibu mun senabdi mah kalau saya dibebas-bebaskan salaki. Dibebaskan kumaha? Ya, dilepaskan budak wae masana ku hati. Naon sana jadi mamawar dilepaskan ku hati teh. Mimu jeung salakina dilepaskan. Muhun sana lain. Masalahna lepaskeun teh lain salakina. Pan saur ustaz sana lepaskeun. Nah, gitu. Yang terakhir, sihatur ruhiyah. Apa ruhiyah itu? Gabungan antara sesuatu yang akan berkaitan dengan batin manusia. Engke kadituna bakal muncul namina spiritual. Hade ngadoa, hade ibadah, nepikeun ka Allah teh nyambung. Nepikeun ka eta jalmi apal di mana Allah keur nyambung jeung dirina. Uninya nah usah disigadukun kan aya hadisna yanzilu rabbuna ila sama'id dunya. Allah akan turun ila sama'id dunya ketua ataupun ke sama'id dunya fi jawfil lailil akhir gugah urang teh satengah opat teh banyak jam 3 teh gugah wudu urang teh teras rekes ka Allah naon sabab sinyal HP menuju teh di arah rango jam sakitu teh sinyal jami keur loba teu ngadoa kita bangun maka di sini spiritual akan membangun diri kita. Bojo ningali Pak bojo urang ninggal urang tahajud eta teh jo ciramai si socat. Oh ya Allah kan baik sih pun lanceuk tara boga duit tapi alhamdulillah ibadahna cenah getol da geureuh kan hati. Nu ieu mah duit mah loba nahan tara salat aja. Sok mending mana? Nu ieu samsara tara salat. Jadi kumaha atuh eta? Kenapa? Karena semua juga ada begitu. Karaos bu, lamun nuju manok ninggal nya jo keur tahajud asa joos era sing hudang kapiheulaan ku budak, kapiheulaan ku pasangan, jo tuntuna kumaha. Lain era ku sabab itu, tapi era ku Allah. Mah nya lalaki qawamun ala nisa ari hudang tahajud kapiheulaan ku bojo. Jadinya ruhiyah bakal muncul kena diri. Maka orang ini kalau ruhiyahnya bagus, yakhshawna rabbahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Bakal bisa nuturkeun cara lengkah malaikat. Sabab ruhiyahnya bagus. Tah eta baginten Ibu Bapak. Jadi dakwah mah dibangun ku opat.
kudu sehat heula nya kudu sehat nya sakalian ustad peura we jadwal teh eureut ustad ayeuna jadwal ngaos gaya soraan atuh geus tengah sora mangga pikiran deh 2 jam setengah deh oh tuh tinggalnya kudu aya insyaallah inilah yang mungkin saya terangkan dari kulit-kulit dari daging-daging yang sudah ada. Mudah-mudahan nanti diterangkan lebih dalam intinya disebut harmonis teh opat. Dan saya menafsirkan Quran surat Ali Imran 195 anni la'udi'u amala amilin minkum min dakarin aw unsa ba'dukum min ba'din. Tidinya muncul disebut harmonisasi teh. Ba'dukum ala ba'du min ba'din, satu sama lain bukan sempurna tetapi saling melengkapi begitu. Insyaallah Bapak juga di Jamiah akan nikmat, Ibu juga di Jamiah akan nikmat jeung ngarasa teu beban naon sababna sabab urang hoyong ke nalika urang mayung kalau teh diabringkeun ku jelema-jelema saleh sakitu panginten cekaplah panjang-panjang teh ada tos ngaheap. Ibu bapak mudah-mudahan cik syariat sadaya paranjang iswa husnul khatimah. Insyaallah sanes waktos ditepangkeun deui. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.